berlakukan kembali Petrus. Wah, seremnya. Kuring satuju teu satuju nya. Tapi lamun ningali kejadian tingkat kejahatan kiwari nya. Wah, geus mahabu pisan atuh, geus euwates nya. Eta budak sakolan hampir sapat leungeunna nya ku ngaran geng motor tah. Aduh, geus luar biasa nya. Anu ngaran dibegal. Anu wae. Eta teh nya tah. Jadi resah masyarakat teh nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng Mang Ayi channel. Mudah-mudahan wargi Mang Ayi di mana we ayana jeung dipaparin panjang sabari sehat, jembar rezekina, rahayu dunya rawuh akhiratna. Dina video ieu Mang Ayi baris medar tapi satu acana di subscribe heula supados Mang Ayi sumanget nya dina ngadamel video-videona kitu tah nya. Video-video nostalgia anu malah mandar janten lanong baeud kanggo urang sadayana. Lanong baeudnya da upami dipedar dinten ayeuna naon we kajadiannya upami kajantenanana sakumaha apesna ge waktos harita upami dicarioskeun dina waktos ayeuna tah bakal aya titik-titik anu pikaseureunana kitu nya. Tah sapertos kitu. Kaasup dinten ayeuna sim kuring kaemutnya antawis tahun 83 85 lah gitu tanya aya kejadian anu luar biasa gitunya waktu harita tapi memang eta teh kondisional kawasna gitunya da eta teh zaman pemerintahan Orde Baru nya anu dipimpin ku Pak Soeharto nya harita tah nyata kajantanana teh anu kiwari mah nya kasohor ku Petrus tapi waktu harita mah nyebate zaman di Karungan gitu zaman di Karungan gitu tah nu di Karungan saha teu apa teh nya ngan sok gujrud we kapanggih dina Karung di Walungan Citarum. Wah eta mah da unggal poe atuh berita teh eta dina surat kabar dina headline teh anger we isuk-isuk teh dibaca teh ditemukan mayat dalam karung, ditemukan mayat bertato dalam karung, ditemukan di aliran sungai Citarum dalam karung mayat bertato laki-laki gitu nepikeun ka di bere ngaran harita ngarana zaman di Karungan kitanya upami wargi emut tanya lereskeun upami Mang Ayi lepat omat tah di komen sim kuring teu magundemkeun jeung teu mempermasalahkeun hal itu bener ataupun salah tapi faktana waktu harita nya lamun urang init-initan ka terminal contohna anu kacau terminal mah atuh rawan kejahatannya upami peta polisi oge terminal masuk kalebet eta teh wilayah atau napi titik rawan kejahatan gitu tanya waktu harita cempring atuh tong bujeng-bujeng aya anu malak gitunya nu kalayang koloyong salayang soloyong itu aya bujeng-bujeng jalma pin tato sesloyongan mabok atuh nya nepikeun ka malak ka unggal warung kitu teh mau bedog dikitu-kitu aya tah zaman di Karungan tah tempatna eta zaman di Karungan gitu nya tapi teu sim kuring da nya zaman masih keneh can dewasa nya teu ngarti teu paham naon sebenarnya eta teh naha operasi intelijen naha operasi aparat negara teu apal gitu nya da kalalobana memang teu apal gitu nya ngan kajadian waktu harita sim kuring ngalaman tah alam eta teh suasana seperti kumaha nya tah aya suasana anu efekna teh alusnya jadi tentrem geuningan anu di Karungan teh anu ditato itunya sok sanaos tato teh sanes ciri jelema jahat tapi tato identik jeung
orang-orang anu resep kekerasan sok sanaos teh sadayana nya anu bertato teh resep kekerasan gitu ta. Tapi pada waktu harita mah gitunya tato teh jadi simbol lambang jalmi-jalmi anu ruang lingkup hirupna teh di wilayah eta seperti itu nya tah. Efek saena memang aya cenah ayeuna mah dagang teh jongjon cenah tara aya nu malak aya eta teh efek anu kurang saena nya aya keneh wae nepikeun ka simkuring nyakseni tah ieu budak rumaja nya saluhreun simkuring kitu nya tah aya tatoan dina leungeunna saeutik nya tatona teh kieu tah. Da bari gambarna ge gambar teu pugu teh ada buhan tatona tato anu ku ieu teh anu ku jarum gitu lain ku mesin kawas kiwari atuh harade kawas kiwari mah eta mah nya anu ku jeung batur-baturna teh we anu dicolokan ku panitik kitu tah. Nepikeun kaki eta mah moal ka mana cenah. Nah aku jang moal ka mana apan maneh teh bagian gawe ayeuna teh mak keueung cenah. Nah bet keueung loba nu ditatoan cenah ana mah di karungan. Eta wisna eta nepikeun kana ros kieu ka ibuna eta. Ma ari urang jelema jahat lain cenah. Da cenah anu di karungan teh jelema jahat. Nepi ka teh yakin dirina teh jelema jahat eta nepi lain. Tah kawasna nya kawasna loba tanya jelema anu pamikiranna seperti budak eta gitunya atau si akang eta ada saluhureun simkuring tah eta kasaksian ku simkuring nepi ka gawe gara-gara ditakon ngaleungeunna itu seperti itu waktu harita simkuring teu nyorot ku cara akademis nya atanapi ku hukum-hukum positif Indonesia nu berlaku nya komo deui kana arah-arah hamah gitu tah eta sanes kapasitas simkuring ngan ngadongengkeun kajadian-kajadian maka sarita anu kaalaman ku simkuring pituin gitu manawi ku para wargi oge kaalamannya zaman waktos di karungan tah seperti itu tah zaman di karungan harita pantos efekna aya dua anu kahijin mah memang katawis di masyarakat teh rada tertib nya komo di wilayah umumah gitunya fasilitas umumah gitunya tartib we jauhun aya sasoloyong anu mabok gitunya anu gede gitunya saloyong gagaleongan teu aya waktu sarita mah atuh istuning simpe tinu kararitu teh gitu efek positifna nya tangtos aya nya janten simpe tina kajahatan gitunya waktu sarita tah penggarongan, pembegalan gitunya lajeng termasuk panipuan oge kata wisna teh memang menurun drastis gitunya anu mabok perjudian oge gitunya nya tindak-tindak kejahatan teh ku alatan aya kejadian eta gitunya anu pada akhirna mah sepi nya di jauhun aya nu salayang soloyong kawas kiwari mah jalma tatoannya bari mabok gitu salayang soloyong mambawa bedog nya terus mentaan duit ka anu dagang kaki lima wah jauhun gitu mah teu aya gitunya estuning nu kasebut aman teh meureunan anu kitu meureun tah simkuring mah teu gaduh pola teu gaduh conto nya teu gaduh hal-hal anu bisa dipandang nu disebut aman teh tartib teh meureun anu kitu zaman di karungan gitu tah. Nya dampak negatifna oge aya malahan kritik-kritik di praktisi hukum oge nya gitu tah aya gitu nya eta mah panginten dina tataran perdebatan gitu tah upami eta dilakukeun ku institusi negara cenah teu kenging cenah gitu tapi simkuring moal lebet kana ranah eta mah di luar kemampuan simkuring sareng kapasitas simkuring gitu tah pantes jeung payus upami masyarakat Indonesia gitunya sono nya karena eta malah aya nu ekstrim nya bahasana teh kieu berlakukan kembali Petrus wah seremnya kuring satuju teh satuju nya tapi lamun ningali kejadian tingkat kejahatan kiwari nya wah geus mahabu pisan atuh geus wates nya
eta budak sekolah hampir sapat leungeunna ku ngaran geng motor tah. Aduh geus luar biasanya anu ngaran dibegal anu wae eta teh nya tah. Jadi resah masyarakat teh nya tindak-tindak kejahatan anu kasaksian ku masyarakat teh geus ngaliwatan batas nya geus rujit nya tah kitu. Mantak pantes nya jeung rada teuing patut jeung teu namah kitu nya masyarakat aya nu ekstrim kitu nya. Mohon diberlakukan kembali Petrus gitu tahnya eta mah mangga kajianna sapertos kumaha kitu nya. Ngan memang lamun ditawis tina efek eta bakal aya eta mah nya heuda reuwas atuh jelema nyaho di karungan nyaho di euradnya kitu tah. Tah sapertos kitu nya tah kitu nya. Mangga eta mah teu langkung anu dibeno kitu nya. Anu dibeno teh anu hartosna anu nyekel kalungguhan anu nyekel tiasa otoritas kebijakan gitu nya. Mangga kumaha cara ngatasi ieu mahabuna tindak kejahatan di tataran masyarakat nya. Boh anu sebatna geng motor, boh anu kasebatna begal, boh anu kasebatna sindikasi narkoba, boh anu kasebatna koruptor, teu hilapnya koruptor alias bangsat oge nya panginten. Dicakapkeun duit ka dieu nya ulah panjang teuing cenah nya jadi bosen kita hapunten anu kasuhun jadi anu kabadu hari paduka dada kasuhun kalbu kaciwit ati hapunten sakali deui dicakapkeun sakieu heula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.